Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du fa ya ayyuhalladzirun usikum wa nafsi bitaqwallah ittaqullaha lakum tuflihun. Para pengurus masjid Ahli Ihwan anu kusimpir hormat, para bapak, para ibu anu sami-sami dihormat, mudah-mudahan sadayana dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur urang sangakeun ku Allah Subhanahu wa taala mana kersaning kudrat iradat mantena urang sadaya tiasa riung kempel di nama kom mulia ieu. Salawat miwas salam mugia tetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna, mudah-mudahan urang sadaya kalbet umat anjeunna anu kenging syafaatna. Para bapak, para ibu, satu acana pangosan di kawitan mangga urang sami-sami ieu. Pangosan urang buka ku pangosan basmalah. Sareng urang niatan carikna di masjid urang seja itikaf sareng taqarrub Allah Subhanahu wa taala. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikafa fi hadal masjid taqarruban ya Allah madumtu fihi lillahi taala. Atau sakumaha biasa ya pangosan sadacana dilajengkeun urang ngadoa ka Allah rekes. Mudah-mudahan simkuring sakeluarga para bapak para ibu ahli pangosan Masjid Ahli Ihwan umumna kaum muslimin wal muslimat nu aya di Leuwih Seeng Panjalahan Sukaherang Indonesia oge di mana bae ayana, mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ku Allah hidayah taufik magfirah rahmat ridona padlahna barokahna Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun ku Allah jasmani rohani dunia sang akhiratna, utamina urang sadayana dijantenkeun ku Allah hamba Allah anu bahagia dunia sang akhirat. Wargi-wargi urang anu dina saat ayeuna pasian sosobi boh teu damang lahir teu damang batin, wabil khusus anu aya dina ieu daftar kahiji Bapak Amin, Ibu Dede, Kang Ade mana nya teu damang teh. Oke. Cah deh. Ibu Yoyo, terus Bapak Kamal nya. Bapak Kamal, Pak Abdul Latif nya. Maen atuh CN, sahad bae atuh nu teu daramang urang doakeun urang mudah-mudahan wabil khusus sebatan neme umumna nu teu daramang urang doakeun mudah-mudahan panyewatna ku Allah dicabut di gentosan ku kasehatan utawi mudah-mudahan eta teh damang teh sing janten kifarat kanggo dosa aranjeunna. Ibu-ibu anu nuju hamil mudah-mudahan sehat ibuna murang kalihna oge dijaga di rapsa ku Allah dina manahna eta murang kali ditanamkeun keimanan ka Allah ka Rasulna utamina dina waktosna dilancarkeun. Selamat ibuna mudah-mudahan ibuna murang kalihna dijantenkeun murang kalih solih solihat. Wabil khusus panginten anu aya dina ieu daftar Ibu Wawat, Ibu Amel, Ibu Mia, Ibu Wis, Ibu Opi, Ibu Dedewati, Ibu Suci, Ibu Wai, Ibu Nita Rahayu, Ibu Yati, siapa? Teh Eli nya. Mudah-mudahan sebatan nemai mudah-mudahan ku Allah di jaraga diraksa. Oke, urang sadayana di raga ngalaksan kewajiban miwar ilmu bahwa di masjid-masjidna oge di sekolah di madrasah mudah-mudahan Allah maparin ka urang ka pola putra putri urang tamina mudah-mudahan urang sadayana ku Allah jantenkeun ahli ilmu ahli kasehan mudah-mudahan ku sebab ilmu
Urang baputra putri urang diangkat derajat dunia seheratna. Binaraga urang milih pekasaban tukang dagang, tukang tani bagai negeri pekasastana. Mudah-mudahan Allah maparingiki anu jembar ruas barokah. Mudah-mudahan kueta rizki urang sadayana diantarkan kana ridhona Allah, surga Allah subhanahu wa ta'ala. Salajengna urang sadayana urang ngadoa kamu karun-karun urang sadayana anu parantos mulih wabilusus pengen guru-guru urang sadayana Kiai Endang Sepdayat, Kiai Haji Mohemin, Kiai Haji Jan Mustafa, jangan Dodo, jangan Ustaz Muhtar, jangan Awas, Kiai Bon Sobanang, ya. Oke, mudah-mudahan ngawakapun ieu tempat, mudah-mudahan aranjeunna dalam kuburna ditampi iman Islamna dihampur dosana, tempatkeun ku Allah na tempat anu pinuh ku magfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Atau mudah-mudahan urang sadaya nu masih keneh aya di alam dunia mudah-mudahan ditebihkeun dina bae dunia barehat, utami mudah-mudahan dina waktosna urang sadaya dipanggil Allah aya dina husnul khotimah. Bari ini ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Pamaksadan urang sadaya nu sae, pamaksadan dunia sareng akhirat, mudah-mudahan Allah mabul ijabah utamina urang sadaya dibahagiakeun dunia sareng akhiratna. Bi barokati mi Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila dote Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa jwaj wa duriyat wa semil kirami syai'ul lalau wa fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Suma ila arwah jamil amir mursalin wa Allah bin Sayyidina Abu Bakar Siddiq bin Umar bin Khattab bin Utsman bin Affan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamal wajah wa sahabati radhiyallahu anhum wa tabi'in wa tabi'in wa tabi'in. Suma ila uliyai wal ulama wal musanibin wa suhani wa salihin wal malaikatil muqorobin khususan ila si Abdul Qadir Zainal Qadir Sosiro Kiai Haji Bun Sobana Kiai Haji Khalil Kiai Haji Muhammin Kiai Haji Angsadili Kiai Haji Indang Sri Fidayat Ajangan A'an Kiai Haji Jana Mustafa Jangan Ajangan Ustaz Mata Jangan Budin Ajangan I Usman Toha Jangan Dodo Murtado Holis Mule Cintawan Ajangan Mengadil Pada Kali wa qadina ba umana pana mishabati wa na pam shailum wa fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumayar wa ya bayna wa madan wa jamla jila dina wa jamla usmimas mimma sargari wa maguribiya. Sok sepatan ibu lah karhun deh. Allahumma akbir lahum wa rahmum wa fihim wa banum syaklam wa al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana sya'ni bil basha ishfi ishfi anta safila sibaya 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 ilahi duka sabina. Allahumma inna na'udika min judi bala wa adika syaqwa syaqadu wa syamata di adal mansur napa inna kurang sayin wa abdala napa inna kurang batihin wa abbira napa inna kurubin waram napa inna kurubin warzukna napa inna kurubin wadin wa nirin amin. Allahumma inna nasuka wa natawa ilaka bin nabi kemamani nabi rahma ya muhammad dan inna tawajah nabi kakarubi bihajatina na'unuk bahasa nikas kumabisaya ya kawaya. Hidup doa lana lompat sapi pinal fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين بل نكذب بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو جاهق ولكم الويل مما تصفون وله من في السماوات والأرض وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادتي ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون يسبحون الليل والنهار لا يفترون أم اتخذوا آلية من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آية إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب الأرش عما يصفون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق وهم معرضون بل أكثرهم لا يعلمون الحق وهم معرضون وما أرسلنا من قبلك من رسول إلى نُوحِي
ilaih. Illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budun. Illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa qalat takhadar rahman waladan subhanah. Bal ibadum mukramun. Bal ibadum mukramun. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amri ya'malun. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yasfa'una illa liman irtadha. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yasfa'una illa liman irtadha. Wa la yashba'una illa liman irtadha wa hum min nasyatihi mushfikun. Wa la yashba'una illa liman irtadha wa hum min nasyatihi mushfikun. Wa man yaqul minhum inni ilahum min duni fazalika nazzi jahannam. Kazalika najid dolimin. Nah, kadinya punya. Bismillahirrahmanirrahim tingali. Wa maholakna sarang teg ngadamel kami tenyiptakan kami. Wa maholakna sarang tenyiptakan kami tengadamel kami. As-sama'a kana langit. As-sama'a kana langit wal ardo sareng bumi. Wa ma sareng perkara bainahuma anu aya antara langit jeung bumi. La ibina eta heureuy. La ibina eta permainan. La ibina eta permainan. Lau arodna lamun teu mangga maksud kami. Lau arodna lamun teu mangga maksud kami. Anna takhidha kana yen ngajadikeun kami. Anna takhidha kana yen nyiptakeun ngajadikeun kami. Lahwan kana heureuy. Latakhodna tangtu ngajadikeun kami. Hu kana lahwan. Hu kana lahwan min laduna ti sandingin kami. In kunna tangtu aya kami fa'ilin etan migawe. Bal nakzipu balik tanibakeun kami. Bal nakzipu balik tanibakeun kami bil haqqi kalawan hak. Alal batili ngerehkeun kana kabatilan. Payad maguhu teras ngaleungitkeun hak. Payad maguhu teras ngaleungitkeun hak ku kana batil. Faida dina waktuna huwa batil zahikun eta anu leungit.
Walakum sareng tetep pikeun anjeun ku parkures. Alwailu ari siksa anu berat. Mima tina perkara tasipuna anu nyipatan aranjeun. Di mana ku parkures teh Allah teh boga bojo jeung boga naon anak cenah Bu. Nyipatanana teh. Walahu man fis samawati wal ard wa man indahu la yastakbirun. Walahu sareng eta tetepikeun Allah. Man ari jalma fis samawati anu aya di langit wal ardo sareng anu aya di bumi. Wa man sareng jalma indahu anu tetep man sandingeun Allah. La yastakbiruna anu teu takabur tu jalma. La yastakbiruna anu teu takabur jalma an ibadatihi taina ngibadahanana Allah. Wala yastahsirun sareng teu aya kacape, teu aya kacape itu jalma. Teras we ibadah. Yusabihuna nasbeh itu jama alaila dina wengi. Wanaharo sareng berang layap turun tepegat-pegat. Sahaita jama teh Bu. Malai. Baik. Jadi napasna malaikat mah di mana ieu teras tasbeh nyambung. Teu aya eureuna berang jeung peuting. Tam metak eta kehebatan malaikatnya. Urang mah loba elingna loba naonna loba cicingna loba pohonna nya. La yastakbiruna tatakabur jaman ibadati tina ngambilan ka Allah. Wala yastasirun sareng teu aya kacape itu jalma. Yusabihuna nasbait jama laila dina waktu peuting wan haro sareng peuting. Layap turun tepegat itu jalma. Amit takhodu balik tangga jadikan kupar Mekah alihatan ka pangeran. Minal ardi ti bumi seperti kupar Mekah ngajadikan pangerannya batu di jen pangeran. Mas perak di jen diciptakan. Oh iya teh lata ujat teh di jena teh tina naon. Kayu tina batu tina kayu di jen naon pange. Pangeran. Humari itu pangeran teh yun sirun ngahirupkeun. Yun sirun ngahirupkeun yuh yun. Ngahirupkeun. Laukana lamun teh mah aya pihima di langit jeung di bumi saha ahliatun pangeran. Illallahu salian di Allah. La pasadata yakin ruksak langit jeung bumi. Hancur moal aya, Pak. Lamun teh malaukana, lamun teh maya pima di langit jeung di bumi, saliatun pangeran illallah salian di Allah. La pasadata tangtu ruksak langit jeung bumi. Basubhanallahi maha suci Gusti Allah. Jauh Allah tina rencang teu aya pasubhanallahi maha suci Allah rabbil arsy nu ngadamel langit nu ngadamel kursi amma tina perkara yasipuna anu nyipatan kupar pures kana itu emma layus alu muali taros Allah. La yustalu mualita ros Allah amatina perkara ya palu anu midamel Allah. Wahum ari kupar kures yas aluna ke bakal ditanya kupar kures adayana dina pirang-pirang pada melana di alam dunia. Amita khodu atana pinga jadikan kupar kures min dunihi tisayinti Allah. Min dunihi tisayinti Allah aliatan kana pangeran. Kul ucapkeun ku anjeun Muhammad hatu ngadatangkeun aranjeun burhanakum kana dalil-dalil aranjeun hatu ngadatangkeun aranjeun burhanakum kana dalil-dalil aranjeun
hadari ye Quran. Hazari ye Quran teh dikruman eta nyaritakeunana jalma mai anu tetep jalma sarta kami. Wadikruman sareng nyaritakeun jalma qobli anu tetep man samemeh kami. Bal aksaruhum balikta seseurna kupar kures layalamuna teu apal itu kupar kures al-haqqo kana kebenaran. Al-haqqo kana kebenaran. Pahuma itu kupar kures muridun ngabalieur kupar kures. Wa ma arsalna min qablika mir rasul wa ma arsalna sareng teu ngutus kami. Teu ngutus kami min qablika ti samime anjeun Muhammad min rasulin ti hiji utusan. Nah, min rasulin ti hiji utusan ilayuha kajabadi wahyuan itu rasul. Ilaihi ku Allah innau sayaktosna tingkah kelakuan la ilaha teu aya ma'bud bil haq la ilaha teu aya nu hak ibadahan la ilaha teu aya nu wajib ibadahan illa ana kajaba kami pabudu maka kudu ibadah ranjeni ka kami pabudu maka kudu ibadah ranjeun ka kami. Wa qalu sareng nyarios kupar kures ittakhadha ngajadikeun sarahmanu rahman pangeran anu bageuran waladan kana putra subhanahu ma suci Allah bal balik ta malaikat bal balik ta malaikat teh ibadun hamba Allah mukromun anu dimulyakeun kabeh. Balikta malaikat teh imadun hamba mukromun anu dimulyakeun kabeh. Wa huma ni malaikat bi amrihi kana perintah Allah ya malun migawe kabeh. Ya malun migawe itu kabeh migawe nya tara mumpang malaikat mah. Ya lamu menguning Allah mah kana perkara baina aidim anu aya payuneunna malaikat wa ma sareng perkara khalpahum anu aya pengkeureunna malaikat wala yaspauna sareng teu bisa masihan syafaat malaikat wala yaspauna sareng teu bisa masihan syafaat malaikat illa liman kajaba kajama irtado anu rido Allah ila liman kajaba pikeun jama irtado anu rido Allah wa hum malaikat min nasati tinasieunan ku Allah musybikun eta sarieun sadayana waman ta sareng sajama ye hati-hati waman sareng sajama yaqul anu nyarita jama minhum ti malaikat inni sayaktosna abdi ilahun eta pangeran min dunihi tisainti Allah bazalika maka itu jalma nazihi ngabales kami hi ka itu jalma jahannama kana neraka jahannam ta eta teh jalma anu nyarita kitu teh lain malaikat tapi iblis laknatullah. Kadalika nya kitu diseperti ngabales kami naji ngabales kami adolimina ka jalma-jalma anu dolim. Dengan ieu mah nya. Tos. Urang ieu urang surahkeun ya. Ieu teh Allah keur nyatakeun dina ayat Anbiya teh wa ma khalaqna samawati sama awal ardo. Kami teu nganyiptakeun langit jeung bumi teh wa ma bainahuma laibin. Sareng perkara anu aya dinaon antara langit jeung bumi. Allah teh teu nyiptakeun langit jeung bumi teh laibin heureuy, Pak. Balikta Allah teh naon ngadamel teh kalawan penuh hikmah. Nunjukkeun kana kudratna kawasana Allah subhanahu dalina ala kudratina. Wa nafi'ina jeung mangfaat ibadana ka hamba na Allah subhanahu kan urang di alam naon dun
ya kuayana di bumi tanya bunya sete keur menyatakan bahwa Allah teh kawasaeun henteu naon teu permainan henteu naon teu heureuy Allah teh baik ta aya hikmah supaya manusia ibadah Allah subhanahu wa ta'ala anu mana balik tina naon hikmah ibadah eta Allah subhanahu wa ta'ala bakal ngabales kata jalmaku ridho na Allah surga na Allah subhanahu wa ta'ala seperti orang hirupnya punya itu seperti naon seperti kan orang hirup macam orang syukur pada naon dahar we asal dahar terus dahar naon sare modal gitu jeng gitu eh terus tapi nu penting orang mah di balik eta teh aya pengabdian ka saha ka Allah subhanahu wa ta'ala jadi sadayana ge aya hikmahna hikmahna urang damel ku Allah oge hikmahna urang sehat hikmahna urang gering sadayana ge keur menyatakan bahwa Allah keur ningalikeun kawasana Allah ngadamel langit jeung bumi ningalikeun kawasana ka hambana law aradna lamun tema kami ngajadikeun anna tahida kana ngajadikeun kami lamun ngamaksud kami ngajadikeun lahwan kana naon kana heureuyan mayul ha bihi min jaujatin awaldin nya la tahonnahu min ladu tangtu kami ngajadikeun galawan teh min laduna tina naon tisandingkeun kami jadi Allah teh teu ngajak tepati-pati ngajadikeun kana ieu bumi jeung langit teh keureuy tapi Allah nyaeta ngajadikeun bil hikmah seueur hikmahna keur urang sadayana kantun urangna naon meyakinana ngimanenana urang sadayana apa sibtum annama hawaknakum abasau annakum ilaina turja'un tak itu dina surat naon mukminun mah nah ngira aranjeun anna mahlaknakum kami nyiptakeun aranjeun abasan heureuy teu balik ka penuh hikmah wa annakum ilaina turjaun aranjeun ka kami moal balikeun kantenan we dibalikeun mah bahkan naon bakal dibales urang saya naon nu geus dinaon dipidamel ku urang di alam dunia hade gorengna bakal naon bakal kapendak urang sadayana hati-hati ibunya sadaya gerak-gerik tingkah laku ucap lampah nu dilakukeun ku urang sadayana aya rekapanana di hadapan Allah tong waka naon Gusti Allah atuh ayeuna canggihna naon teknologi ayeuna nya di naon direkam gerak-gerik urang hak itu naon hebat hebat kantenan Allah mahnya sanon Allah mah ala kuli saing kena saban perkara teh awak kawa cek bahasa naon bahasa kolot macan Allah mah sakotret kayuk api Allah mah lamun teh mah rek ngabeungharkeun ka jalma keur Allah mah teu aya naon teu aya istilah kehalangan tekud usaha tu naon ku Allah diangkat lamun teh marek ngahancurkeun Allah mah nya tekud sakotret bahasa kolot ngan sakotret kayu api beak we lamun teh mah keur aya dina jaya teh ku Allah lamun dinaonkeun ah ieu tak Allah mah la takhodna min laduna in kunna failin bal nakdipu baik tanibakeun Allah bil haqqi kawan hak kawan iman alal batili ngelehkeun kana kabatilan jadi dina pada akhir nama bu nya kabatilan tengke dina pada akhir nama bakal naon bakal nyap
payad maguhu paidah wajahik ja'al haqqu wajah qal batil innal batila kana jahuko. Bakal datang kebenaran sayaktosna naon. Nah, kebatilan teh dina pada akhirna mah bakal naon? Bakal rusak. Nah, mata keur urang sadayana kade ibunya. Tah, urang kade sing yakinkeun kalawan keimanan bahwa Allah ngadamel langit jeung bumi penuh hikmah. Allah keur ningalikeun kawasana Allah, iradatna Allah bahwa urang sadayana teh naon? Supaya ibadah pengabdian ka Allah subhanahu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Walakum wail walakum tetepikeun aranjeun ya kupar Mekah wail ari kecilakaan anu gede mimma tasipun tina perkara anu nyipatan kupar Mekah ka Allah. Cina Allah teh boga budak Maryam ibu cina nya bahwa Isa teh naona anak. Nah, cek basa iman naon Trimurti naon Allah teh aya ti pangeran bapa ibu sareng pangeran anak. Aduh, cek eta naon kupar Mekah. Nah, subhanahu Allah mah maha suci Allah mah. Ya. Subhanallah Allah mah dijauhkeun tina naon? Tina gaduh bojo Allah mah dijauhkeun. Allah mah dina naon? Dina Al-Qur'an akhirasi qul huwallahu. Ucapkeun ku anjeun Muhammad bahwa Allah mah tunggal. Esa. Teu kasipatan ku sifat naon? Allah mah tunggal Allah mah. Tah, ieu ceuk kupar Mekah mah bahwa Allah teh kahiji nyaeta bapa jaujah jeung walad. Anak. Nauzubillahi min dzalik. Walahu ma fis samawati wal ar. Walahu tetep pikeun Allah man jalma fis samawati wal ardi nu aya di langit jeung nu aya di bumi. Bahwa dina hadis Bu bahwa langit teh pinuh cenah ku malaikat sadayana keur nasbeh lamun teh amanaon anjeun bisa nguping kana reketan ngareket langit teh bakal ku pinuh na ku malaikat keur nasbeh ka Allah. Mantak dina ieu Al-Qur'an walahu kagungan Allah man jalma fis samawati nu aya di langit wa man sang perkara nu aya di mana di bumi ini nyaeta naon nu di bumi mah nyaeta urang teh manusia nya wa man indahu sareng jalma nu sandingeun Allah eta mah naon malaikat la yastakbiruna anu teu takabur. Nah, beda jeung naon jeung manusianya dari manusia mah diciptakeun rada naon diberi akal jeung naon sakapeung naon keur naek imana alus kasipatan seperti malaikat sakapeung keur naon keur ngedul nah sagala mumul ka naon kasurupan nah eta teh kasurupan ku naon ku setan. Matak manusia mah lamun geus kasipatan ku sifat malaikat dipuji ku Allah. Dina hadis tingali cenah naon malaikat hamba kami keur naon keur ibadah keur tasbih keur nauhidkeun ka kami dibangga-banggakeun Bu kade. Ibu teh naon daek berjamaahna getol tasbihna tahlilna ngaji Qur'anna ku Allah teh dibanggakeun tingali malaikat itu Bu EN keur naon keur ka kami keur ngahambakeun ka kami keur muji ka kami keur ibadah ka kami disebat-sebat duh bunga Bu EN lamun geus disebat ku Allah di naon di majlis malaikat matak sing getol naon ibadah na tah ieu malaikat mah naon. Tah dina ieu teh naon
La yastakbiruna tarak takabur an ibadatihi tinang ibadahan ka Allah. Beda jeung manusia. Eta lamun téh mah eueuh urang cenah saur Bu Haji ibarat namanya tah meureun bakal kalaparan mah si anu teh. Alhamdulillah aya urang mah cek Bu Haji. Ah ieu. Ah alhamdulillah aya naon aya urang ibaratna teh tak aya kituna bae. Cik sebutkeun atuh anu ieu teh cenah urang mah cik anu panggedena ieu teh saha? Bu Haji nyumbang. Tak aya keneh naon. Urang mah aya naon? Aya hayang rada naon? Tak takabur. Malaikat mah teu aya jang teh ibadah teh lempeng we karena saha? Karena Allah dalam teu disebatenanya rada naon? Rada merengung ibarat tah ieu. Tah malaikat mah tina ibadah ka Allah teh naon? La yastak biruna. Eh lamun teu aya paama siga nama ah ieu naon? Tah menjelema aya naon? Aya sifat naon? Tah takabur nu eta teh naon? Kan sababiahna setan dilaknat ku Allah teh ngagaduhan sifat naon rasa takabur. Titah sujud ka naon? Ka Nabi Adam ceuk setan Gusti maknya abdi teh kedah sujud ka Adam. Adam mah diciptakeun dina naon? Taneuh. Sedengkeun abdi mah diciptakeun dina seuneu. Pan kulantaran aya sifat takabur maka eta setan dilaknat ku Allah Subhanahu keluar. Takadenya keur urang tingali urang kudanan kedah ningali kana tingkah akhlakna para malaikat la yastakbiru an ibati wala yastahsirun jeung teu capek-capek teu payah teras ibadah urang maka 5 menit oge geus asa naon nya komo sakesel nya da geus salat padu teh di mana dibere wiridan imam teh ila-ila teuing cenah ieu teh naon kesel nya komo dibawa ieu mah lamun diningali sinetron mah ibu 2 jam teh cenghar dibawa kana Quran mah panon teh naon nuhutan jeung saeungeus we naon tah malaikat mah teu naon teu aya kacape jeung oh nya eueuh teu pegat-pegat teu aya kapaya teras we naon teu payah teras yusabbihuna lewan nahar nasbehkeun ka Allah berang peting jeung berang teras tasbih ieu teu naon matak malaikat mah wayu maruna malaikat mah di mana diperintah teh tara aya istilah naon mumpang taranya ngara teras we ku Allah teh nasbih eta pelebah malaikat naon hamadul arsy dimulai diciptakeun ku Allah naon nahan naon nahan langit teras we waasnya urang mah geus naon geus cangkeul sakedeung oge lah lamun teh mah nya panon dipake kana kaalusan mah teh kumaha da ieu teh nya teu beda jeung di kana naon kana heureuy kana ulin dipake kana naon salat nya capek geus dibana wiridan bawa wiridan imam teh lila teuing doa teh cenah nya pagiru kesel mererat alhamdulillah sarua meureun di masjid mana-mana oge nya nganukur 2 meureun 3 sok wiridan mah meureun robana mah naon loba anu kalabur nya dah naon padahalkeun mah di mana naon di mana dina ayat Al-Qur'an di mana geus dilaksanakeun naon rek sakeur salat sok cicing heula tunggu naon tunggu ka kabur nya nah naon tah tepkat-pegat malaikat malah yusabiuna lewana layap turun jang pipih henteu naon teu aya pegat lamun yastasirun mah teu aya payah gaya kacape lamun yap turun mah teu pegat pura teras seperti napas nganapas sayi teras di naon dibaca tasbih nasbihkeun Allah Subhanahu maka geningan dina naon
dina tasbih anu naon? Tasbih malaikat cenah dirijgianna kan aya hiji sahabat nu datang Kang Jampi. Gusti Rasul cenah abih teh cenah naon? Sagala tegableg nya. Datang ah geus sia pakir abih teh nya tepoga sagala tepoga we. Jawabanna teh Cik Rasul teh min aina tasbihatil malaikat. Maneh teh ti mana atuh sok maca tasbih mana malaikat dirijianna malaikat teh ku maca eta. Naon Gusti Rasul cenah? Tasbihna teh tingali dina Tanwil Gopin aya. Jeung dina Ihya upami tepatna. Baca ku anjeun teh cenah nya di mana antara sonat subuh jeung salat subuh subhanallah wa bihamdihi subhanallil adim astagfirullah 100 wihan. Nah, insyaallah cenah bakal naon ku Allah dibukakeun. Alhamdulillah eta sobat teh dibukakeun. Ngan sayangna di urang mah sok naon paheula-heula komat teh nya. Komo lamun naon? Antara komat sareng ada. Danara adan sareng komat eta teh dibacana teh. Kantenan lamun tea mah naon aya doana teh nya dina eta teh doa tilu ramar euy meureun panjangna teh lah. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha amri. Tah eta teh komo mun dibaca eta mah eta teh cenah bacana teh antara eta pisan. Ah hebat pen mintana teh doana teh. Geus we ayana dina Riyadul Jannah dina ieu dina naon dina Ihya Ulumuddin dina hadis nu panjang. Tah Rasul teh sok maca eta. Eta jangpi. Insyaallah ku Allah dinaonkeun, dibukakeun. Tah du minimal mah eta we lah nu deukeut. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi adim astagfirullah. Kumaha cenah lamun teh bade di urang mah eta rusuh ting reka marana nya ting reka marana di urang teh nya tah heueuh meureun paburpu ka peri euy meureunna diri beakeun tah penting atuh teu kitu ge atuh bisi teu kabur bada subuhna nganu hebat pisan mah eta matak di simkuring mah di Cikaduma ti payun kitu jeung ngerti subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adim teras ka dieu teh tuhyik ya hayu ya qayyum tuhyil qulubi tahya waslih lana amal lidini wa dunya tak teras ngan di dieu mah teu dipake dieu mah rusuh di dieu mah kabeh bu nepi ka pinuh masjid teh ceuting ke dieu teh di ieu di Bandungan ye jeung ibu-ibu dan asuknya ibu-ibu nasuk di masjid santri jeung ibu-ibuna dikersakeun ku Allah okoh biasa kehidupanna tapi ku Allah dibarokahkeun duka osok kene ayeuna mah ketara nuju jumeneng almarhum Kang Ibon Subana Kiai Haji Bon Subana teras dikersakeun ku Allah Gusti dunyana siganu diporolokeun ngan yuswana sakedap 35 tahun parantos dipanggil ku Allah jujur seueur-seueurna santri tatras we dipimpin ku saha ku rempak sadayana subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adim astagfirullah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adim astagfirullah
Ya hayu ya qayyum tuhyil qulubi tahya, supaya hirup urang ngeteras ka Allah, hate urang teh muntang we teras ka Allah. Aya dina patul muin eta teh Bu, eta nanti tinggal itu paingan ieu akang teh sekeng teh sok dieukeun teh. Ah teras alhamdulillah nya sakedap yuswana, tapi alhamdulillah nu katingali ku simkuring almarhum termasuk jalmi anu soleh. Dina waktu teu damangna ge anjeunna bakat kunya ka santri dibelaan di kaos kaki di ieu teras ka masjid teu pegat-pegat. Ah ieu keur urang sadaya nabunya tingali sifat malaikat kedah kapunyai ku urang. Jadi da capek teu kaop saya seutik urangnya urang masok naon sok amok-amokannya. Amuk-amukan urang masuk karoream loba naona loba ngedulna urang mah nya bang ngedulna ta malaikat mah nalayap tu teu pegat pegat ibadahna teh nya ka Allah subhanahu berang jeung peuting nas nasbehkeun atanapi tasbehna teh anu dina riyadul jarama nu bakal digantungkeun nya eta di aras mah subhanallah wa bihamdi subhanal astagfirullah. Teras naon wa atubu ilaih. Taeta make wa atubu ila. Taeta mah cenah bakal digantungkeun eta tasbih teh dina arasna Allah. Insyaallah jama nu sok langgeng daom eta teh bakal dijaga diraksa tina ngalakukeun kamaksiatan. Ditambihkeun kana tasbih ruku biasa. Tasbih ruku mangga, tasbih ruku teh tasbih ruku sujud teh seueurna teh 11 kali. Nanu biasa mah subhanakallah subhanabiladi atanapi subhanakallahumma wa bihamdika astagfirullah eta nu seueur sabada eta lungsur jang pipi ayat naon ida ja'a nasrullah, maka rasul dina tasbihna ditambahan subhanakallahumma wa bihamdika astagfiruka wa abu'u ilaik. Eta tambah tasbihna teh salian ti naon subhanarabbil asalama subhanarabbil adimi wa biham sebas subhanarabbil a'la wa biham sanggeus datang naon ida jamah subhanakallahumma wa bihamdika allahumma pirli ta eta ditambahan mangga tambahan 11 wihan mah ngan lamun jadi imam mah meureun ke tong aneh lamun teh mah naon eueuh makmuman mun cenah ieu teuing cenah dibere naon teh ieu teh cenah make imam teh maca naon di atas behna ka dia teuing cenah meureun bakal naon bakal kabur matak heueuh da ari naon. Arina imam ma ida amma ahadukum pal yuhopip di mana ngimaman salah saurang ti aran ta anjeun teh kudu entengkeun teu kenging panjang-panjang teuing sia. Ya. Naon sabab di dinya teh aya nu kolot, aya budak, aya nu boga pangabutuh ka munu rek-rek ta kaperi mah bisa kabeakeun nya. Nah, matak montong lila teuing kecuali lamun ieu mah kieu ibaratna teh euy urang terek maca surat naon ayeuna teh dina subuh ayeuna teh jeung kitu pengumuman. Rido teu lamun maca Al-Baqarah. Ceuk makmumna teh rido sok baca Al-Baqarah. Nya. Nepi ka parat alhamdulillah. Meureun sukali meureun tong naon tong ngak makmum ka masjid nya meureun bakal naon. Lila meureun cenah. Gusti di urang mah dibere naon dibere sabis geus naon geus ngomong lila Bu ameng atuh ka kota tingali dibatur mah ayeuna mah naon bisi pajajaran bohong di Purwokerto Bu lah subuh teh jang pipih nekat lami Al-Baqarah teh nepi ka hampir Gusti ieu cek teh geus cangkeul naon eta teh geus cangkeul geus saeung tur teh nya. Heuh bakal tu panjang. Tapi geus dinaon dirasakeun ka ditu ka dieu mah geus ngeunah, Bu, bener. Nikmat. Geuheul we ka nu ponok ah penek-penek teuing. Hayu geus ieu mah. Tapi anu baik deui ka nu penek mangin nu panjang naon? Geuheul ka nu. Tah ieu ka deui, Bu. Tah ka urang, tah sederhana we urang atuh nya.
pondok teuing ulah urang naon panjang teuing da heueuh meureun panjang teuing mah naon kesel. Nah sederhana we sedang-sedang saja lah. Nah nya amit taho dua tanapi ngajadikeun ku parmeka teh alihatan mana jang bibi ai tadi geus kaliwat anu laukana pihima alihatun geus ka etancan jajan tah awit amit taho dua tanapi ngajadikeun itu ku parmeka teh alihatan ka pangeran minal ardi ah di na bumi teh seperti naon batu dijieun naon pangeran teras naon emas perak nu lucu mah bu kieu Ibrahim teh nya asup ka Mekah di dinya teh jang pipi ayat 160 patekong dicacar ku Ibrahim teh di kabeh dimurageun dipejet-pejetkeun. Ah. Tuluy si Raja Namrud teh Raja teh nanyakeun saha canu ngaruksak pangeran kami teh. Ah. Tah eueuh nu apaeun ngaya nini. Ceuk nini teh cenah aya hiji pemuda nu disebut mah cenah Ibrahim. Pan dipanggil Ibrahim teh. Ibrahim bener cenah maneh teh naon? Ngaruksak pangeran kami cek Ibrahim teh nu ngaruksak pangeran maraneh mah tah rajana sok we cenah tanyakeun mun bener jama naon bisa ngomong mah ka rajana geuli atuh da Ibrahim teh ngajawabna teh naon heueuh naon teu malikir si Raja Namrud sedengkeun nu disebut pangeran teh bararaah naon nyacar ye ngomong ge teu beguguen da patung. Heuh patung ngan beda kampakna ku Nabi Ibrahim digantungkeun dina rajana. Sok cenah lamun bener mah teh mah cenah naon? Ieu teh nu ngaruksak kami mah naon ngaruksak pangeran maneh mah lain naon lain kami tapi rajana tah ieu mun bener mah sok tanya cenah tah rajana teh. Eta si Raja Namrud ditahan naon nanya kana naon? Patung panggede. Udah tuh patung gini-gini barah bisa ngejawab dah buku patung atunya ngan balik taeta naon si Raja Namrud jeung rakyatna teu mikir bahwa anu disebut pangeran teh teu bisa naon matak ya bapana pribadi sok Ibrahim jeung cenah jualan nu leuwih geuli mah eta pangeran dijieun tina roti tina naon tina tarigu. Dia roti dijieun pangeran da gembara deh pangeran. Geus beak pangeran naon capek di dahar. Aduh, tah ieu teh. Jalma teh naon? Geus naon? Geus teu normal akalna. Mah iya aya pangeran teu bisa nyarita. Nya. Nah, tah ieu nya tina batu emas perak di dam. Hum, yuh sirun. Eta pangeran teh ngahirupan ceuk saha kupar Mekah ceuk kupar Mekah bahwa pangeran teh naon yusirun dijawab laukana fihima alihatun lamun teh amah aya di langit jeung di bumi pangeran tong loba salian ti Allah teh hiji we lapasadata tangtu makelam tingali bahasa Al-Qur'an dina bilagah di mana aya bahasa makelam ibtida mujahlakoh ngaranna maka eta kalimat teh jang pipih kuat lamun teh mah teu percaya jalma di bejaan kitu cak bokwe lah lapasadata yakin ruksak henteu naon teu ruksak yakin ruksak mah lamun teh mah aya pangeran di bumi jeung di langit salianti sok lamun dua ceuk pangeran A jieun Nyi Nur teh entong Nyi Nur mah sabab urang Turki ceuk jieun entong jieun entong rame tungtungna merebutkeun rek nyieun Nyi Nur ieu setuju nu hiji nu ieu teu rame engke gelut pangeran
ruksak bumi jeung langit moal aya. Mata lamun teh mah aya pangeran salianti Allah tong waka tilu. Hiji we. Moal aya alam bumi ieu teh ba. Langit jeung bumi teh moal aya. Lapas sadata samemeh aya manusia ge langit jeung bumi ge bakal naon ruksak. Hancur. Nah, Allah mah zat Allah mah tinggal make lapasadata, bahasa lapasadata naon? Tah, ieu teh dikuatan kulam ibtida mujahlaqoh bahwa ruksak bumi moal aya. Maka kadina pasubhanallah maha suci Allah. Matanya tasbih teh buka cidak penting. Matak eta tasbih teh matak nah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adim. Nah matak kuat doana rasul teh sabengeusna ieu tingali dina tafsir Munir dina ieu kitu geus di mana geus akhir akhir rasul detik-detik geus rek dipanggil ku Allah maka rasul nyeurkeun tasbih eta. Matak pasubhanallahi maha suci Allah Rabbil arsy. Allah teh nu ngadamel aras amma yasipun tina perkara nu nyipatan kupar Mekah ka Allah. Mun aya naon mun aya pangeran salian di Allah mah tuh ruksa. Rek aya rek bumi rek aya kumaha langit rek aya kumaha wah hancur. Nah, Allah manaon sahi itu aya nu ngarencangan ka Allah. Ya, la yas'alu amma yaf'al. Allah mah moal ditanya tina perkara nu migawe Allah. Balik tak kupar Mekah bakal ditanya tina perkara nu dipigawe ku eta ku. Heh, poe rebo teh maneh teh megawe naon? Salat teu ku Allah bakal ditaros. Nah, bakal ditanya bekal di penta pertanggung jawaban. Keur urang sadayana bukan ieu. Kantenan geus naon geus kieu mah geus tereh ka cideukeut ka picung meureun nya. Gade matak la ya jalu qodama abdin dina jadis muawakad melangkah dua keuneung eta hamba kajaba eta dua eta hamba bakal ditanya tina opat perkara. Kaiji an umurhi pi maaf nah umur orang bakal ditaros dipake naon kasihan 70 tahun 80 tahun teh pake naon wa an jasadi pi maaf lah jasadna nu disebut ceuk bodak teh mah panca indra teh ya dipake naon dibeakeun ka naon teras wa an ilmi tina elmuna nu kaan malhi min ainak tasabah wapi ma'ang pakhu tina harta pertanyaan harta mah dua yang mipi kaiji timana neangan harta halal haram kade ulah wani-wani neangan harta jalan ha haram nya kade sing sieun ku halal lagi harta mah bakal dihisab lamun haram mah lain disiap disiksa kade harta haram mah lain di hisab tapi di halal dihisab haram mah di sisa wapi ma'ang pakohu sarang dipake naon dinapakahkeun naon mata dina naon dijir rasul keur naon keur maca hakumut si orang nyon jalma mali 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 cina cek eta jalma cek rasul nah, pikeun anjeun teh boga harta, panhartan pikeun anjeun macan geus dituang jadi tai, tu dipake jadi naon layu sekar, di mana di penta sodakoh, maneh punten. Teu acan ieu naon teh mana harta anjeun teh? Tamatak di mana aya menta sodakoh punya sekemampuan urang naon? Sok pasian tah eta nu disebut harta urang mah. Cik daging nu dahar ku urang dagingnya ngeunah, teras lauk jeung etaeun. Kamana lompatna CN berenang di balong naon kok koneng angoan nu sebut bianyu teras naon sutra akhirna bakal naon
lalayu sekar. Lamun aya nu menta sodakoh punten nuju eta cik boga harta urang moal. Moal, tapi lamun teh mah sedikit urang sebagian harta dipake dina nya tah ibu nu dina eta tanu nu hejo tanya tah nu bakal eta nu mangpaat teh keun we nyenenti teu nu beureum oge lah sok bisi naon bisi inget eta we lah nu luar tah nu bakal mangpaat teh eta nu bakal mangpaat teh nya eta nu disebut harta naon urang nu bakal nyelametkeun teh nya. Matak alhamdulillah diluih saeng naon seueur pangaosan ngaran ge pangaosan berarti naon pangajian aya naonan dak alhamdulillah da di emutan balaleunghar euy urang luih saeng pangajian beurang peuting moal duit bekal teu beak-beak alhamdulillah alhamdulillah nya eta ibu justru nu bakal naon mangpaat ka ibu teh. Keur bekeleun sa keur bekel urang matak tong cicingeun lamun batur nu ngaji ngajikeun bae teu ngarti oge. Milu we lah kana kalusan mah. Batur naon milu keun bae kana kalusan mah. Sok nya urang ieu. Tah matak ka de ibu nya ka de keur urang sadayana di mana keur sakan tenan. Nya dia naon dina harta teh cenah dina hadis kabagi opat ti heula teh lah panyanting pokona mah geus leh keur urang sadayana kade ibadah ka Allah kira ka urang nyenohkeun ka Allah kade sabab nu pangheulana tah Nabi Muhammad diutus teh nu pangheulana diberesan ku Nabi Muhammad di kota Mekah masalah dina tauhid matak ayat-ayat nu makiyah mah nyata mak ayat anu sebelum dilungsurkeun sebelum hijrah kang Nabi seseueurna teh ngabahas dina masalah tauhid cengkeh nya di Mekah mah saperti Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min laktras Allah nauhidkeun ka Allah jeung bangsana ka dieu we masalah naon geus hijrah mah masalah naon jakat masalah itu geus di ieu na tamtak nah kade tah ieu ke urang sadayana kedah ngayakinkeun bahwa teu aya mabud bihak teu aya nu rencangan ka Allah Allah sahiji sahiji naonna datna sifatna jeung sahiji dina pada melan na rabbil arsi amma yasifun ah tapi nah terus non. Nah, amit tahudu min dunihi aliyah. Kul hatu burhanakum. Nah, aku bar mekate ngajadikeun sayanti Allah teh aya di pangeran. Mun bener mah sok datangkeun naon dalil mana nu nyatakeun Allah aya pangeran sayan Allah mana. Sok dina Al-Qur'an sanajan jalma kafir yang pipih tingali nya tiap Al-Qur'an. Wala insal tau man kholakos sama wat wal ardo. Ia malain jamanu iman, jamanu kapir. Wala insal tau lamun teh aman nanyakan anjan ke jamanu kapir. Man kholakos sama wati war saha. Jalmana nu ngadamel langit jeng bumi. Layakulanna Allah tangtu. Eta jamanu kupar teh bakal nyarita nu ngadamel langit jeung bumi Allah ngan manehna teu mengakui kana ubudiah ngaku kana ka pangeranana mah uluhiyah mah ngan titah ibadah ka Allah mumuleun cok dina tinggal bisi pajarkeun bohong lihat tiap ayat surat di mana aya pertanyaan eta teh kerja mah kafir. Wala insal tau man kholakos samawat wal ardo. Lamun tiama anjin Muhammad nanya kak jama kupar. Saha nunga dama langit jeng bumi. Layakulan Allah kabeh ge nyarita. Nukapir teh nunga dama langit jeng bumi. Mah naon. Ngantitah naon. Ibadah na marumul.
Eta. Ah, teras tauhidna. Ngeusakeunana. Pan tadi oge aya nu naon ngomong bahwa naon tah aya di bumi salian ti Allah teh nya pangeran. Tah eta nuhidkeunana. Matak keur agama Islam mah la ilaha illallah la ma'buda ila la ilaha illallah la maujuda ila la maksuda la matluba ilal. Tah ieu ke urang sadayanya. Tah ieu mah kedak du almarhum Haji Nanang Kang Apip lah eta kana tauhidnya. Saeutik we lah ieu mah. Hada di kumama iya tah Quran teh nyaritakeun jalma nu sarta rasul jeung jalma nu samemehna rasul. Tingali nya jalma nu samemehna rasul kumaha jalma naon? Jaman Nabi Nuh, jaman Nabi naon? Adam jeung sabangsana tah anu naon? Anu iman anu naon? Nauhidkeun ka Allah berarti naon? Salamet tapi anu ngabangkang nu bedegong nu dorako ah eta mah naon ah geus naon ah geus ieu geus aya dina kacila bal akhirum la ya lamunal haqqo bahum muridun tapi seseurna kupar Mekah seseurna teh naon teu apaleun kana hak kana bebeneran teu apalkeun kana nauhidkeun ka Allah Subhanahu wa taala pahum muridun manehanana loba ngabalieurna tina mikir ningali tina hak anu saleres-lesna loba ngabaletna jang pipi jadi we naon muridun ngabalieur ka Allah teh kulantaran bebelet matak ari nu ngarti mah insyaallah matak kudu jadi jalma ngarti innama yahsallahu min ibadihil ulama nusieun ku Allah teh saha jalma anu berilmu dan teu berilmu mah rek sieun kumaha tuh matak ge tah kupar kantenan kupar kuresma nya kupar Mekah mah damana teh teu arapa matak titah nauhidkeun teh dan naon teu nauhidkeun we matak aya di naon nyebutna teh aya pangeran salianti Allah tuh nya. Wa ma arsalna min qabliga min rasulin illa yuha ilahi annahu la ilaha illa anna fa'budun. Kami teu ngutus ka hiji utusan ti samemeh anjeun Muhammad kajaba eta usulan diwayukeun bahwa keur menyatakeun setiap ti mimiti Nabi Adam sampai Nabi Muhammad disuruh nauhidkeun ka al bahwa teu aya ma'bud bil haq teu aya nu di haq nya eta kecuali nu di hak ibadah teh Allah Subhanahu sami ti ditu mah sanajan Adam teras nu jeung nu dibawa teh nya eta agama tauhid agama Islam teh ya, ibu dugi ngan disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad matak nya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil amin da pada ieu mah Nabi Muhammad teh dasarna didamal naon paneuri teh ari eta na mah naon pangpayu nah sabab aya dina hadis kudi wa ma laula kalolaka la makhlaqtul lamun teh mah teu aya anjeun Muhammad maka kami moal naon nyiptakeun alam dunia ieu moal aya matak sababiah na Nabi Adam ditampi naon tobatna nyebat asma Muhammad sabab dina surga teh aya berarti ngaran eta ngaran Muhammad teh lain jalma anu sambarangan nya mata dina ieu mah dina karangan Syekh Agan Aon matak anjeunna hebatna tadi ini mugi Kangjeng Rasulullah kersa nyebat abdi sadaya payuneun Gusti Allah ing janten dabuk ieu heboh ka Jawa mah ieu teh subhanallah matak ke ieu na keilmuanana eta nah harayangeun ieu Sunda ieu na bahasana matak naon jang pidi tarurutan ku batur teh matak nai urang tarara maca tuh
Nah, matak baraca kai kalimanya sok bari teh mugi Kangjeng Rasulullah kersa nyembah abdi sadaya di payuneun Gusti Allah. Itulah punya, mudah-mudahan urang sadayana sami-sami tiasa tauhid urang ka Allah Subhanahu. Mudah-mudahan naon kalimah tauhid sing kabawa kana maot man sajama anu akhir kalamna la ilallah daholal jan. Mudah-mudahan bu nusok urang dibaca la ilallah teh sing kabawa kana akhir hayat insyaallah. Mudah-mudahan mun kabawa mah eta naon jadi naon jadi sababiah kana betna ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Dawamkeun terasing seueur nya bunya maca ilallah teh nya la ilallah rek ditambahan wahdahu la syarika ge mangga sing seueur makan ali supi mah tara langkung tina tara kirang ti 1000 ibu teras we mah tingali dengan nya Imam Ghazali geun dina poe anu 1000 la ilallah terasnya teh astagfirullah. Hai urang mana ciri khasna itu mah geus naon geus hebat ibadahna ai urang mah anu masih keneh naon goreng tapi eueuh ciri khasna urang mah tah ieu bedana urang jeung batur teh tah ayeuna malah kumulud ayeuna malah mudah-mudahan nya urang aya ningkat dina segi ibadahna mahabahna ka Kangjeung Nabi Rasul mudah-mudahan we sanajan goreng patut oge ibadah urang teh oge mudah-mudahan we sing terakhir mah urang teh sing jadi naon la ilah ka bawa mah maot mahabahna urang ka Rasul sanajan nya teu da dibawa bar janji tarada hek nya areuweuh eta teh dam eta ne shalawatan tara naon tarada hek areuweuh ting di mana we nya bina mana mah rek sok bae lah di masjid mana-mana oge nu penting mah parinuhan masjid teh naon leuwih saeng teh lembur badag ngan aya ukur naon di kaumkeun ku sejajar dipicung ukur salengah jajar di alifas sejajar ting di mana lobana mah meureunan nah, mudah-mudahan we urang teh naon sing naon sing bisa ningkatkeun nya mudah-mudahan keimanan urang terus mahabah urang ka Rasulullah salam. Mudah-mudahan sing janten sababiah karena kengingna syafaat. Oke mudah-mudahan urang nyeurkeun lapad naon lapad tauhid mudah-mudahan sing kabawa kana mah maon man sajalma anu naon hadisna teh tuh be euy sajalma anu akhir caritaanana naon la ilallah daholal jannah maka naon eta jalma akal sok nya barudak teh barawa budak ngora teh nya diajal naon tah nong eta teh merokotoh mahabah nya ieu mah nu eta teh naon soran ini deui atuh nya cik barudak ngora teh kamarana nya leuwih saeng teh loba nu garelis nu ieu maruda barawa nya ngarah naon heuh urang kitu we nu bisa lah tong eseseh teuing da bisa na nyok dibawa jadi kete genti aya naon ba aslamun uh ibu nong teh uhun barisaeunnya tak di dieu sim kuring bajaraji asa pang bisana datang ka kaler ka wetan mah tebegung tos bulah nya mudah-mudahan aya barokah urang tutup kaosan alhamdulillah alhamdulillah amin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahma. Allahumma dzakkirna minhuma nasina Yeah.
Sadar.